Muncit ayam, munggah teh, ngalah ngagaro si pa ibu-ibu teh, ah. Tuan kalmur itu tuh, ngedar na ah. Hei! Kudu gembul atuh naha si teh daharna. Ah. Ame bisa dipencit labaran. Daya nama munggah, mal bisa kapencit. Dagingna di mana si teh? Hayam nama ayah itu hayam nama kan awas sakir meli bumbu-bumbu nak. Mas tadi tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bu Haji. Mak, damang mak. Damang neng. Calik-calik mangga calik. Mauin boga pangabutuh. Mang si Bu Haji. Ma boga hayam pamanggang tuh. Hayam? Ayah tuh hiji deui tapi sakir emak tadi nama. Ya malu bakene ieu nu saeja nento gaya titit aya eta. Keur hayang ayam mah itu hayang hiji. Tapi nya kitu mah mah geus sakeur meuli bumbu-bumbuna. Tuh nya mentakan ge mendingan dibeuli we mah. Heeh nya. Heeh uing hareupna. Itu barasi ge si Bu Haji. Hiji wae lu bawa teuing, ke gampang untar-antara lebaran. Atuh aya hiji mah Bu Haji ah. Teka rasanya geus unggah we deui. Ya ngomong-ngomong mah minal aidin wa faidin mah sarua darek kuasa ge. Ampura mage nya lamun aya salah-salahnya. Heeh mah. Baras sih eta. 50 Bu Haji. Kajen. Kajen. Mau ditawar jeung nini-nini teh. Heeh ih bager banget. Teu ada urang tewa keleng nya. Heeh yuh. Teu 50-an duitna ge nya mah udah bogan pulahan teh sih. Ma, benang can, Ma. Ini Bu Haji. Adanya kaki ya di nilu udah. Bu Haji. Ma. Gede daging ada Bu Haji. Coba cabak. Montok, kita montok. Tuh nyatu, wah itu telih nao gede. Gede. Ya, Ma, boga pulangan anak tuh, Ma. Oh, bustinya, Bu Haji. Nges kayak kawinkan, weh. Hah? Kawinkan. Ya, nges bawa, weh, Hela. Ah. Ya, apaan, Ma, rek belanja, kayak ges. Belanja pulangan kawinkan. Oh, ya, nges lah tuh. Nuhun nyamanya. Bu Haji. Eta man make naon sing teh? Munggah. Ah mama naon we entog pitik oge kumar diangeun we. Si Allah labatan manu. Ah ya kitu na ge emma doang. Ieu nu ngadahar ngopal ngisi. Ah mama melindog we. Melindog we. Aya ke bakaka ka dianteran. Urang bakaka keneul nya. Ma nuhun nyamanya. Bagi ke dianterkeun ieu nya. Heeh hayu. Hayu. Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah. Tadina marek diangan kitu ku sorangan. Berhubung eueuh bamba bumbuna geus we dijual ka Bu Haji ka beneran pisan. Alhamdulillah. Euy, ararek moal euy. Ararek moal. Ka mana teh Is? Arek moal sayuran. Moal ah. Yeuh, munggah mah lain sayuran, meuncit entong. Ini pedagang banget. Nya nu meuncit, nu henteu mah da angger we. Beki ka sayuran. Nah, heeh, ayeuna mah lain wayah ngadahar sayuran, ya. Eta rek ka mana batu mamunggah ieu mah ka kataprakan wae, kos nu burung. Aya kagantian hayam sugan tuh ka. Bisa. Aya di dinding. Aya kagantian ieu bangkong budug rek teu. Jauh sih ya hayang teu. Nya bangkong budug ge jeung sawur, ngana. Alhamdulillah daek jualan ya. Ya daek nya gawe naon sih? Urang kan bisa jualan ayeuna mah. Oh, tiba heula tuh kos kitu maneh, teu kudu ngendong di mah urang. Nya baheula mah kan mintaan jariah duit mah oge gede imah deuh tibang bati 1.000-2.000 mah ikanu naon. Ya disyukuri sakitu ge. Ya disyukuri disyukuri ge mal benghar-benghar. Di mana itu tukang sayuran benghar aya apanya? Ya benghar lah di barengan ajeung jurik mah. Tuh teteh.
Itu ka tetangga eta teh anu di imah. Tadi urang kadinya ge rawuh di imah. Kiraku. Heeh, rawuh. Di jalan roe. Bukeun hayam teh nya. Nya teh nya mah teh. Ya, paling hayam na ulah loba omong. Maju we mah matahan teh teu bener wae. Heeh, teu mayar. Mending ye kan karamba itu tuh kandang nanti di tukang ya aduh gigi bah gitu ah terus gitu copet tuh yang lo omong dore ah kita mah kepagawean siap ih daripada meuli di papagahan ke babaturan babaturan nanya ah di beneran sila nyopet hayam embung dasar juri aing mah semoga duit awak tengah renah. Eta sih aing lalebok teh aing masuk tara di pikiran heula, nanaon ge lebok-lebok, anu beuteung-beuteung seubeuh. Bela, gegerendeng wae sia. Ibu Haji jeung awak teh ka bidan teh boga duit. Hey, celok ka tuh. Baturan munggah nyong mencit ayam. Mah bisa eta Bu Haji. Di mah oda tinggalina beungeutan kos mah oda nya. Bau kitu ayam teh euy. Goblok, sia mah emang sia yang seungit. Tara duit ieu. 50. Ah, 30 paling ini mah oda mah Bu Haji dibatikeun 20. Bolonya jeung aing mah nya ibatikeun aing karunya teu nawar ka nini menyong. Teu mulangan alah mah duit teh nya lamun rek mek menta we heula hayam da ka maodah nya. Nyanjung ka ditu ke bali salah sia bayar. Ieu jeung uing Bu Haji ka ditu ka maodah deui. Ngomong nama eueuh panghijijina cenah. Eta mah sok disumput-sumputkeun wae bandana ke geuleungit. Geus awana ka ditu. Sugan entog gaya bela entog. Mun entog mah teu beuki ah. Cai. Ngomeanana hese entog mah Bu Haji ah. Batura rek munggah puncat-puncit tetep mengereka bidan. Eui, ara rek moal eui, dang daunan nu salaleger ara rek moal. Yam, dagang. Heeh, arek moal ieu dang daunan. Alhamdulillah, insap oge maneh teh ieu. Ya heula keudeung deui kan bulan puasa, ayeuna munggah. Ya, ayeuna di mama odah. Di mama odah ieu. Heeh, sabar loba geungit oge jempol. Oh, nyaha loba ripen aya sopel. Gitu. Dagang naon sih ieu? Ieu bayam, kangkung, nya nu kaeuh. Ambeun kan ieu mah mending geus laleuleus ampung atuh seger ah ieu mah ieum. Nyata tadi anu meuli sia teh. Ka ditu naha ku ka golongan di Ude? Enggeus ti isun keur mararuncit hayam. Kurang rek neangan hayam tadi nepol Bu Haji meuli cenah di maodah 50 menit. Aya, aya keneh. Aya. Heuh, aya rek. Ayo, ayo. Ayo, ada loba cenah Bu Haji cenah ngodeui cenah. Mah kitu wae da urang dibeuli. Maneh wae. Heeh, ame manehna teh ka nyahoan ku maodah. Mah loba duit teh manehna doa. Padahal aing ge loba duit teh ieu peda we aing mah teu nyiri ku ci Amang. Hayu rek mali mah. Ayo nya aya. Urang ngadesel sugan ya. Boga pare sakedik deui ah urang di desel we ah. Seger munggah. Puasa meni teu karasa. Ya ampun dengan puasa. Asal geus puasa ge nerelek we ka lebaran we deui. Sing panjang umur atuh ya Allah, mate sing sehat wae. Ah. Boga pare sakieu deui ye. Arek Nita kasih iya, si iya balik nih cantik. Boga paresa kiri orang desa. Ah, lumayan, seger tambah-tambah. Terus er beas iya, beas sakit iya deui. Alhamdulillah ayeuna mah manggih wae gitu. Beas teh manggih wae, alhamdulillah. Mak. Mak. Ayam bareng keur sare sugan. Mak, si Bela rek gantian hayam ayo, Mak. Tah iwe cokot lah, mau modah nage tah. Eh, eta mah leutik teh hidang ah ilok ngeuna ah di asa kunaana. Ya ngeuna jeung eta mah nyajenan ka karuhun. Nyambung mah yang pamanggang ieum. Aye keneh aya tuh aya keneh. Mau dagang sebagir ka urang, ayeuna mah seug hayang mah. Tewa ka tujuh kusia yeuh. Itu 70 tuh, entok 70 tuh. Ampun entok mah urang teu beuki ah. Ya mun tewak mana nu hayang duit teh ka dieu ke. Kajeun. Nya kajeun. Tapi aing boga 3000 ka manjeng heula. Hey, eh, embo aing 3000 mah aing geus balanja meuli daging. Ayeuna munggah. Kan ayeuna ngiriman, kene nyokot teh lah ka pos kudung. Dor we ah, aya-aya we en mah jaman ASTM. Daripada sia teh boga duit ayeuna dagang teu laku.
ribu mah itu ribu mah semuanya nyaman banget ah 10 ribu ah. Ya. Oh yang itu teh waktu itu tuh anu pamanggang, anu pamanggang. Ih anu bilao, anu bilao. Ah, anu bilao heuh buru-buru. Aku mau udah na eueuh. Ya. Eta nu eta. Ah hese newakna ah. Ah siapa meni belet banget jore ah. Pokoknya mah ya, ya kan karak 30, 45 deh. Modal, iya ke aing modal. Kok 35 deh ta, siap, 45 deh. Ya kan karak 30. Bukan, mau eta aing marah rogok ah. Kita nu belah dia ta. Eh, no, siem nih kuat gandeng ah. Eh, bu, eta si belet nyopet haya mak. Eh, Gusti Bela. Jengung Bela. Ah, hadir sia. Cupet-cupet we, pipiare aing. Cupet-cupet tegon aing sia. Sia aing ditanya kok tadi tuh tadi ada duit aing. Dia ka erana tadi mah menat nyopet ayam cenah jadi bae mah odana cenah kitu. Eh, sia anu ngomong kieu cenah teh mah odah boga hayam teu. Boga hayu cenah ka imah urang copot teh cenah mah odana eueuh. Sia anu ngomong kitu emang mah odah cenah geus bagus ka aing. Sia mah ngabohong wae. Tapi teh rek ngagantian, kita rek pulangan ka mah. Oh, cek si Yos copot. Geus eueuh tadi aya anu bohong. Aya hiji. Cuma pamanggang tu aya kene. Aya sia mah odah mah. Moal ah mah dijual eta mah sakeureung ke labaran. Set ulin ka mah odah teh kieu tai eto kaya ka ku. Ayana mah mencetau si Mungga ah batur-batur mah dagang teu laku ya dagang teu laku mah teu laku dia kan geus teu laku mah kajian ieu urang omen ieu ngadesel heula ka ditu ngadesel heuh ngadesel mah kararago mun teuing ah eta sisihna babaan setan mah ka jero-jero wae mah eta sopan pisan sopan di sana ada soal yang sakio, main kamu nawa sore, asa kermungah iya, sate ah, nyangge sekuing mama kan terbuka duit daripada iya beas ke dicokot di letter, iya, wae duit 3 ribu lah, oh, ma, dua letter, ayo siap itu mah isa kernaon, tapi yang 3 ribu, daripada dagang bayam telaku, dah cai tai, eta, nyalain dagang bayam, oke kan enak mah munggah batur marencit ayam, oh, daripada owo iya, tanambah nambah, terus tadi tugas owo deh ayam nawa ge ah, nyaw ah, lagi setong lomba om. Iya cowong teh sumuhna. Jadi kan nyawa anak nyopet ayam. Oh, geus tadi si merek kita ngada sel. Heula tadi ki Bu Haji ayam. Kayak hiji-hiji na puguh ge. Siap ewah. Luar kayak ge amuk. Geus tadi teh ah, mantur balik. Balik. Heeh, ya balik, balik, balik. Balik. Diam. Ada asal hela kan ieu mbah gara ini maka emak nyambung teuing mah ada asal meuli seutik itu kararagok dicokot keteh ku tukang desalna 5 liter 3 liter atuh ah ieu mah bro mah ada asal hela wae ah itu jadi jelema nu bener atuh ieu mah bae atuh laku oge diomehan ku sorangan batur-batur mah jeung daging aing jeung dang daunan atuh ah. Hari belanja bumbun ayo telah ke warung mana nyanu murahan kak itu ay kitunya ke biude di biude melengkap dehan segala rupa ayah tanya warujak kena ya apa sih nyak ajung munggah yam mana neta hari kadesel Bu Haji muka tanya pabrik. Duh, ayo nggak ada sesakit tuh menang berleter. Oh, ayo bias mahal, sakit oge ayo dua gantang setengah mah. Oh iya, terus balik mah kamu udah nyem. Ya enggak, terus balik semenang 3 minggu. Oh alhamdulillah tuh. Ayo mah dagang bager, nyasing nurut kak kolote. Ini bager, tengah dar sabun iyo ah. Ya suga nereki dahar mah seguai sabun mah selalu mau udah oi dahar. Tuh wajar ke mana? Kek balanja ya, tadi beli ayam teh hati mah. Batu marah runggah lain mah balanja. Kali itu puncak kain, pencit. Enggak semali ayam nanti mah udah yang cari bumbuna. Kek beli rujakun ya. Hanya jenan, tak karena ruhun barali. Dari munggah teh. Udah ada wegan. Mana balanja, Chan? Boro-boro ah. Mikirkan munggah orang paling oke beli dog soang pasti cukup makan dog soang nasi gorengnya diceplokkan munggah mah yey kayak kurang nganteran bak akak dua keret masa keret paling oke tunggirna Bu Haji mah geus apal Bu Haji mah pasti nganteran oke tunggirna mana mah teka tarima wae ku indung mana mah katarima ah teka tarima iman Islam nah hampura orang arek ngawudu karek ngabakakak naon atau mau karek karek ngagiling pas nungguin awai uduk na oge kurang pelem bang uduk cawerang oke besok ah lumayan bet mahal. Kuat hidup je angle teh. Mak, boga ayam tuh sih mak.
Yes, tadi ku si Bu Haji geus dipihulaan. Aya meureun anu gumantu ka kajeun. Eueuh tadi si Bella ge ka dieu neangan hayam. Eueuh, geus bea mah urang munggah mah. Ka si Darsim geus. Geus ka si Darsim ka Bimeang geus. Eueuh. Eueuh tak kalah mah kurupuk we urang mah. Geus kurupuk we munggahan. Kiraku mah ka anak urang batu ngadahar daging hayam. Mah oge anu loba pipiaraan teu mencit-mencit acan. Ya tuh mau malah melan dijual mama kita murun. Ma ini ke peperin ku, peperin ima. Entok aja ma entok. Iya bu. Awo entok ya, lalu tiga neng kope tuh ah hari diet ma. Kamu tuh lo tiga neng mama di arah naon ah. Awo ah. Menyenang ma. Ah? Enggak nyenang. Tenyenang naon ah. Malah arek ngangendang daunan. Heeunnya. Heeh. Angeun eta we tuh tanya amun eta mah mate ya. Jalan mah tah. Oh, geus eta we amunan. Lamun arek make dianteureun ka ditu. Heeh, ajeun lah. Ajeun. Daeuh. Kuat nama sia mah. Oh, nya ahli aku teh ngejung dang daunan munggah. Nya. Ya pan kanyaon hayang mah eueuh di emak. Heeh. Mang ka mana deui batu ge sudan nya, batu ge di pareunci. Ka pasar atuh ka pasar, aya duit mah ka pasar kari ngoloyong. Ari ka pasar teh mah teu mah hidup saeuti. Pan aya ka tatangga mah sugan beunang bari nganjuk sakare mah. Heeh, nya tadi na ge nya mah teh boga hayam hiji-hijina moal dijual kitu nya. Bu Haji neangan hayam ka dieu nya, geus dijual ka Bu Haji. Soalnya mah lamun ngangen ah ngangen bumbu-bumbu na pake naon meulina. Tapi heulan Bu Haji mah rumah. Tapi heulan Bu Haji terus si Bella ge tadi ka dieu. Eueuh. Geus eueuh. Aja lalu tuh bisa entok bisa gona hari dah. Yang gue sih buru yang kerupuk ya. Nangis yang kerupuk ya is. Hari dah kali itu ke pasar. Nah. Oh wow, wajah wajahnya. Lempang hari itu orang kata. Kita mak mak yang ini kata. Kita diantara. Kita diantara. Kita diantara. Kita diantara. Lumayan yang gitu. Ini saat balik ah. Nah, hari itu. Eh lauk apa aja mak? Lauk. Di itu teh di cahayunya. Jalan bawah coba ya barang kena iya buah ayamnya lauk ya nyangus yang lauk yang naon we is penting mah miluannya bunggahnya nyangus mak ayo ayo mak abang ini loba pipiaraan bunggah jelema nikah darah latang adil Allah pipiaranya lalu dikene jalan sawah ah jalan gede erakeun batur-batur bara lanjar rek munggah eung teu balanja. Ah. Eh, ini pala lawur kieu lah. Ah. Ah. Ah, bae, biasa aduh yeuh kumaha sih bae. Ah, aduh. Bae. Aduh, kumaha iya. Ah. Aduh, parena, aku masih, aduh, jauh deh, ah, balik ya, aduh, kurma, tak utik deh, parena, aku masih, ya, aing jangan mau dah, kira-kira, ah, aku masih, ya, rek turun baralok, ah, aing mah jauh ah mau kok ah kumasih ya ini capek banget ah geun bae ah mau kok gudag-gudagna ah timbang pare saut. Oh, ari usum kos kieu mah bara rutuh ka pipiaraan aing. Kamari mah mani kuat di balalai dogan pipiaraan aing. Tak aing mau nemen-nemen ah kata tangga lamun aing meuli. Kok mau kasih Bella mah? Sesudia aing pipiaraan aing dibeli ku manehna. Eta ge peda we Bu Haji mah jelema bageur kitu diberes soten. Nya kahayang teh nya lamun aya pipiaraan aing ulah di baledogan, bere-bere nyatu atuh. Ieu mah boro-boro malah di baledogan. Aing kumaha sieu. Tapi sampai mau ada nyawan aing pasti diusir deui. Aya-aya we musibah teh biasa gala bae. Kasolokan ah. Naon sia ieu? Mak.
kadi Uing arek ngomong. Kunaon sih? Yo, tadi teh Uing teh arek ngadesa teh nya ka jalan itu sawah. Heeh. Sawah Bicasmi teh ya. Heeh. Pas gitu teh lesang dipoleset, bahe. Kasolokan. Kasolokan teh hidak. Nya jauh arek muter ka ditu lo bandu balalanjang erakeun kan nya sorangan cukup tatangga. Munggah meureun batu mah. Mencit ayam, mencit entok, mencit naon. Eta mah cenah ngalah kakalabrangan wae. Terus parena palit meureun. Nya palit ka mana nepi meureun ka Citarum. Itu mah rulu sia mah yeum. Saka ari sakarieun bager. Kitu sia mah. Nya teu nyaho mah teh Abdi teh ka kukolot teh sing bener tanah. Sing benar sih ikhlas mantak ge. Eta oge ikhlas mah bener jalan ka ditu. Ka sawah, ka solokan, mentas. Pas saeutik-eutikna ieum, saeutik-eutikna. Areknya tuh make naon sih amun ari musibah mah teh nyaho, mah musibah mah datangna secara tiba-tiba mah. Kan ieu tuh langsung umbak-ambekan wae nah. Kan umbak-ambak Gantian ku sia ta gantian. Kumaha ganti anak Kemana mah paling terus tapi ka Citarum mah moron. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Kami dari keluarga Wartia mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum. Bu Aji. Mak, hey. Salaman mu. Bu Aji. Arek tereh Ramadan. Salaman, Pak. Calik Bu Aji. Belah dia mah abis yang merobot. Iya tuh. Ya tak suku na ya tak kuat getihan gitu. Tadi si Iem newap na getihan. Oh si Iem kan. Apa ya Allah? Si amprok jadi si Iem. Menilai sangkir deh. Nilai engkau belarinya tindang. Mal mantak di bere kuai. Kata ge untungnya Bu Haji gitu meli. Ai hijim. Untungnya Bu Haji.